sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Lain nanyakeun saha nu leuwih zalim lain, sebab neangan nu leuwih zalim mah ditanyakeun ge moal aya. Euweuh hiji jelema nu leuwih zalim mimman iftara 'ala Allahi kadziba, tibatan jelema anu nyieun kabohongan ka Gusti Allah, ngabohongkeun ka Gusti Allah majar teh aya pangeran salian ti Allah. Eta tanu panggede-gedena jelema zalim. Lamun hayang nyaho jelema nu pangzalim-zalimna mah jelema anu dijieunna ku Allah tapi nyembahna lain ka Allah, pangzalimna. Sakali deui abe kadenge ku cilisia, jelema nu pangzalim-zalimna mah jelema anu dijieun ku Allah tapi nyembahna ka bayu, ka kayu, tapi nyembahna ka batu. Eta nu pangzalim. Nyembah ka kayu, ka batu bahkan geus jelas. Aya deui nu nyembah ka jabatan. Eta jelema nu pangzalim-zalim mah jelema anu boga sesembahana jabatan. Nu pangzalim-zalim mah jelema nu boga sesembahanana teh harta. Meme hudang geus hitung duit. Meme hudang. Hei, nyana mah nyana ya mun keur hees dibere duit dihitung bari beureum. Eta jelema tolol eta. Komo hudang mah kalkulator geus dihareup. Geus poho ka salat, poho ka zakat, poho ka sagala rupa. Eta kan nu pangzalim-zalim nama jelema nu mangeranan salian Allah. Boga tekadna ge urang lamun teu boga ijazah mah teu hese dahar. Maca dua kalimat syahadat deui sia. Emang ijazah nu mere dahar? Tuh, urang lamun henteu boga jabatan mah teu kumaha? Jabatan pake tatanggelan ku manehanana. Jabatan cing tahta pake tatanggelan eta. Mun hayang nyaho ka jelema nu pangzolim-zolimna, tah jelema anu diciptakeun ku Allah, nyembah lain ka Allah, nyembahna ka patung, nyembahna ka kayu, nyembahna ka batu, nyembahna ka jabatan, nyembahna ka harta, nyembah ka salian ti Allah, boga rarasaan bahwa eta teh boga kekuatan. Rarasaan teh harta boga kekuatan, rarasaan teh dunia boga kekuatan, rarasaan teh jabatan boga kekuatan, asa aing sagala rupana boga kekuatan, patung boga kekuatan, harta ka keris. Bo, keris ieu mah mantak di pandian bae ku aing. Teu meunang sambarangan ieu mah mandianna ge. Kudu tanggal 12 bulan Mulud bae. Jeung di pandian ge kudu make endog 7 rupa endog. Ah, Masya Allah karim haju di huutan saeutik make kembang 7 rupa kembang. Haju mandianana ge ieu mah kudu sareupna. Deh teu meunang sambarang, teu meunang kadeuleuan ku sasaha. Jeung kudu sataranjang mandianana ge teu meunang make pakaian. Ya Allah ya Rabbi atuh sia jurig hayang kos kitu kumaha atuh. Eta nu kos kitu percaya. Bahkan aya nu percaya ka cincin segala. Heuh lain sambarangan jeung cincin. Ieu pernah dicoba aya awewe ditanya, "Haju, teu daekeun nembalan?" Cih, belum tahu dia. Sekali dia nanya, teu daek nembalan ge 3 kali ini sama jauh utama. Katilu kali, teu daek nembalan ge bae diketrokeun. Jaga. Bener-bener eta mah ngudag-ngudag lain laga. Masya Allah. Diudag terus sama. Cincin manjur jasa parah jasa. Lamun hayang nyaho cak Kangjeng Nabi langsung ti Gusti Allah, faman azamu. Mal aya jelema nu leuwih zalim mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Tibatan jelema anu ngabohongkeun ka Allah. Pajar teh aya pangeran salian ti Allah. Padahal mah pangeran teh panu nyieun langit bumi katut eusina. Allah lah. Anu urang kuari dihirupan ku Allah, sakedeung deui urang dimaotan ku Allah, bakal menghadap ka Gusti Allah. Kunaon nyieun sesembahan salian ti Allah? Patung, kayu, batu, dunia, jabatan, cincin, segala keris dan lain sebagainya. Cenah kiai, aya pan para wali mawa keris. Ayo kumaha? Lain neangan keris, kerisna datang sorangan. Henteu percaya ka keris. Sakumaha Kangjeng Nabi Musa alaihissalam dibere tongkat. Emang hayang Kangjeng Nabi? Henteu. Dibere tongkat sebagai tanda kewalian. Kangjeng Nabi Musa sebagai tanda kerasulan. Sebab di dialah engke bakal timbul wahyu-wahyu Allah. Kumaha sakahayang? Ti Allah. Apa percaya karena tongkat? Henteu ka Allah. Jadi urang ku ari mun boga keris pasti oh masalah. Ngan sok dipandian. Kalau dipandian atuh, keris dipandian aya nu bukan atuh mandi. Teu kira-kira. Masya Allah. Tah ulah, geus bagus banget ulah. Geus bagus mah ulah kos kitu kos. Aing tapa cenah teh, waduh di kuburan eta ngarep-ngarep datang keris teu datang keneh bae. Sugan aya batu atuh nu ragag jauh. Heran aing padahal geus 40 peuting sugan aya batu atuh eueuh. Bebeja ka urang tek ragag gitu batu badai gitu. Langsung ka huluna habek. Padahal napa anu kos kitu. Tapa mah lain kos kitu, tapa mah ye. Nu tadina urang can ngaji teu daek salat barang ngaji urang tapa hasil tapa urang jadi daek salat. Eta hasil tapa tanggal. Nu tadina urang teu daek berjamaah hasil ngaji tapa 2 jam tapa teh diuk itu keur tapa ngaranna itu. Bari ngawudukeun tadi saya teh. Tah hasil tapana teh haju hayang berjamaah eta tapa nu hebat. Anu tadina urang teu hayang sodakoh barang mantes tapa daek sodakoh. Nu tadina urang takabur barang urang ngaji jadi tawadu. Eta hasil tapa ngaranna. Terus ka belah dieuna cenah bejana Kangjeng Nabi mah luhur teuing meureun nyarita Kangjeng Nabi mah para wali we atuh ieu teu penting teh mentang mata nya mah tara sare tafakur ibadah ka Gusti ah aing nurutan ah nurutan teu penting teh salat atau maca sholawat ta eta hasil ngaji aya hasil nu kos ieu mah lain keur mondok mah tawadu barang jadi kiai takabur. Itu bisa ditanya ku masyarakat. Tadi nama aja keur susah mah nyana teh tawadu barang boga mobil kacana ge nutup nya hideung nih kacana. Masya Allah kari. Jadi berubah barang jadi kiai teh. Tadi nama keur can norekat mah ieu teh jelema teh tawadu barang norekat kuari teh jadi takabur. Kok jadi kos kitu sih? Tadina keur can norekat mah ieu teh bagus jelema teh, tapi kuarina aing liwat teh rek nanya, ye ahli Allah ye. Ye sia mun hayang nyaho ka wali ye aing ye. Cek masyarakat kok jadi tolol gitu ye. Tuh jadi berubah urang teh eta ibu hese. Kuduna makan hai torekat mah ulah nyaritakeun bisa hiberna, ulah nyaritakeun nyaho ka alam gaibna, ulah nyaritakeun soal kos kituna. Berubah jadi hebat ibadahna, berubah jadi bager. Tiis eta kan mun aya di lembur kehadiran manehanana tiis eta bener-bener ahli thariqah ahli Allah. Tapi lamun kehadiran seseorang kemudian hareudang jeung ieu ribut jeung ieu boga masalah atuh lain ahli Allah nu kos kitu mah ahli nafsu tah mah. Tinggal dicirikeun kitu bae eta mah. Aya di lembur teh beuh zikirna ge moal diwadenge ka mana-mana. La ilaha illallah illallah. Woi. Ieu mah guru tarekat mending dirantai tuh. Ieu kan cenah zikir atuh zikir teh sia bae heulana ulah ngajakan batur ieu tah tatangga aing jadi huntu goblok. Ih lain ngeunaheun zikir mah zikir bae kudu kitu. Ja abuya kurang kumaha luhurna ja teu kadengekeun aya fitnah. Jaba ucu dicaringin kurang kumaha luhurna teu ngade aya fitnah. Tuh, ja kiai anu di Garut aja imam ja biasa bae. Kunaon kuari ahli torekat jadi fitnah gandengan ku zikir. Oh, eta tangan nu kieu bae ngomongna. Aing mah malam Jumat baca nyilip kiai. Kunaon zikir gandeng. Atuh milu bae teu hayang aing. Jelema ge kos kitu cenah. Ih atuh mamang meureun nu salah. Nyana nu salah. Geus ku aing mah mun ke malam Jumat zikir teh mangke golok ye pana jur kieu atuh. Fitnah ngaranna teh. Lalaunan bae sih zikir ulah sok kadang ku batur. Matak naon lalaun. Kan kita tetangga teh kaget. Itu si naon cah haharewosan kitu nya. Minimal kan nyana nempo di jandela. Heeh, jadi ai gandeng mah kan greget batur. Ai kitu mah kaharewosan kan aing penasaran naon nu diwirid sih kan gitu kan. Nyana ke nurutan di imah. Tanyakan ku pamajikan, "Kak, eta naon?" Jaki kituan. Tetep bae lamun lain dicekel ku ahlina timbul fitnah. Lamun lain dicekel ku ahlina timbul fitnah. DPR lantaran kuari nu nyekel tahta DPR lain ahlina. Encan marejeuna jadi DPR, jadi fitnah di masyarakat. Baheula mah nu jadi DPR teh rarapi. Komo P3 mah beuh kan ngaraji ka dieu ka Abah. Zaman Haji Said almarhum, zaman Abah Haji Suud di dieu. Poe Minggu teh DPR teh marake kopeah, marake batik, mawa kitab DPR P3. Bu di Tangerang lamun aya P3 teu make kopeah dicarekan ku nyana. Ini partai Islam bari ngebohong-ngebohong. Ih. Jelema kan sedep kan gitu. Kuari mah DPR teh ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Tuh kan. Ieu mah keur carita mangga bae teh mah haknya. Ngan deuk kumaha percayana urang ka DPR. Sebab dicekel lain ku ahlina. Eta keur carita di nagara. Terus kaluhurna sabodo sia teh mah terus aing mah ngantos doang. Nah, ieu kuari agama dicekel lain ku ahlina atuh moal beres. Kuari thoriqoh lain dicekel ku ahlina. Thoriqoh mah urusan gaib. Batin ulah kudu disebar-sebar. Engke jelema nanyakeun sorangan. Lain disebarkeun. Marilah kita ijazah thoriqoh. Kubro, kubro, ro, ro, kubro. Thoriqoh kubro. Kubro. Aju nu ngomongna setuk thoriqoh kubro. Sararia jasa. Tuh, teu kudu thoriqoh mah. Langkahnya na berthoriqoh, ucapannya na berthoriqoh, pagaweannya na berthoriqoh. Sebulan, setahun, 2 tahun, 3 tahun, teu kudu dicaritakeun jeung lain kos kitu thoriqoh mah. Engke naranyakeun, eta si jelema bagus amat. Bager amat. Ngan kikituanna ulah hayang dibaguskeun ulah dibagerkeun ieu mah dampakna. Bagon urang lamun kos kitu mah, aing kos kitu hayang dibaguskeun. Atuh ngaranna eta mah lain thoriqoh. Syariat keneh. Terus ibadah ka Gusti Allah penting mentang mata. Aya jelema anu perlu ditulungan tulungan. Ribut-ribut ribut ulah bola milu lain bidangna kena ya antep urusan dunia mah mangga bae. Urang mah kuari kan geus beralih gadadahan syariat, urang melalui thoriqoh. Urus we heula thoriqoh. Engke jadi perhatian manusia. Kok beda sih? Beda kadeuleuна lain deui. Aya nu datang ge. Waalaikum, waalaikumsalam. Abdi teh teh bade ijazah thoriqoh. Ih, atuh sanes ijazah thoriqoh ka dieu teu. Sakali mah henteu, dua kali mah henteu. Terus lamun endek teh mah dititah anu heula lamun nurut karak, bener berarti. Ieu mah lain. Waalaikum, abdi ieu teh bade ijazah thoriqoh. Wah, emang ieu mursyid. Entos ulah ka mana-mana. Teu aya deui nu mursyid iwal ti abdi. Bahkan haji nage kuari geus digelaran haji mursyid. Abdi ngaranna haji mursyid, gelarna gelar mursyid, abdi teh geus mursyid, geus pang mursyid mursyidna. Bejaan masyarakat kabehan. Tarolol goblok, tolol boloon. Naon tah? Lain fitnah. thariqah. Pan ti ditu ge di mana-mana dimarahan ulah marah thariqah. Di mana-mana batur teu silaturahmi silaturahmian. Di mana-mana batur ngomongkeun ulah ngomongkeun eta thariqah. Ieu mah lain. Batur encan marah can naon ah goblok. Teu bisa sia teu jadi anak buah aing. Goblok sia mah, sujud sia. Sujud sia, lamun teu sujud awas sia. Ku galedeg sia. Thariqah sih kos kitu. Eungap. Nah, mantek besi aya di lembur-lembur ngembang-ngembangkeun thariqah-thariqah segala gandeng-gandeng zikir geus ulah dituturkeun. Fitnah. Tenang thariqah mah ngabagusan, lain ngagorengan, lain ngapitnahan. Teu meunang ngajakan thariqah mah engke loyog sorangan. Loyog sorangan hayang wauh ka Allah, urang teh ka mana ieu neanganana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abdi teh teh ngaos entos di anu di anu di anu santri atuh bogangan hayang wauh ka Allah. Teu bisa wauh ka Allah baca kula ge can wauh ka Allah. Kitu thariqah ieu mah lain. Ya hayang wauh ka Allah makana. Ai can wauh ka Allah mah tuh hararese naon ge. Ye geus bertetangga jeung Allah. Da ubar kebel ngabesan di budak jeung Allah. Sial dah gua di thariqah. Aduh ya Allah ya Rabbi. Eueuh digelar-gelar kos itu teh aya thariqah mah batin. Geus batin deui. Deuleu guru-guru urang nu baraheula. Engke gerak kanyahoan thariqah mah masyaallah karim. Can gerak. Gerak teh kanyahoan atuh hese jebak thariqah mah urusan batin. Henteu kudu dipangplang-pangplang silsilah-silsilah. Ieu budang ti anu, menang ti anu, menang ti juru mursyid pendi segala. Ah! Podol seron ku itu dimursyidkeun. Masya Allah. Teu daekeun thariqah nu asli geus. Ibadah ka Gusti Allah. Ngawauhkeun diri ka Allah teu kudu kanyahoan ku makhluk eta thariqah. Engke kanyahoanana langkahna jeung ucapanna jeung tingkah kok berbeda sih jeung nu sejen. Mana berbedana? Hiji teu daek ngeridit. Kecuali neruskeun. Sial jasa thariqah goblok. Dua dibere ku pamarentah daekeun aya thariqah. Moal daekeun. Wajen ku kumaha ge. Ulah nyaritakeun haram atawa henteu kudu nyaritakeun haram jeung halal. Sebab naon? Batinna geus teu narima. Ya lamun aya kiai masih kene noriko masih kene narima duit pemerintah lain thariqah teh batal. Wayab tulu thariqatuhu. Batal. Bahkan lain thariqahna kiaina wayab tulu kiai uhu. Batal. Jadi waya walungsur ila ila salian kiai wa huwa bajingan. Kos kitu eta. Ngan lain berarti ulah ieu keur carita kan keur carita thariqah atuh mangga bae rek jeung proposal lo masalah. Emisi endek atuh kehalangan ku kula atuh biasa bae sih. Da cenah aing moal silaturahmi ka Ki Uci atuh los aing mah ditanten henteu. Meret teu sia ka aing. Kecuali mere kiai ieu menang proposal hasil alhamdulillah 100 juta jang kiai bae ieu teh 30 juta. Jia atuh kabeh bae sih. Ulah. Tah, ieu keur carita. Saha nu leuwih zalim moal aya salam dunya di masyrik tepi ka magrib nu leuwih zalim batan jelema anu nyieun kabohongan ka Gusti Allah dengan ngabangsakeun syirik ka Gusti Allah yane nyieun sesembahan tina kayu nyieun sesembahan tina batu selain eta ge nyana masih kene nyieun sesembahan-sesembahan nu lain eta lah nu paling zalim. Au kadzdzaba bi ayati moal aya jelema nu leuwih zaliman nomor kaduana wali jelema tibatan jelema kitu nu ngabohongkeun ka ayat ayat Allah. Ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah padahal mah dina Al-Qur'an teh deuk naon aya kabeh. Geus diatur ku Gusti Allah dina Al-Qur'an. Urusan perpolitikan pake Al-Qur'an. Ketika jelema ngabohongkeun kana politik Al-Qur'an nu dipake lain politik Al-Qur'an, eta lah jelema nu pangzolim-zolim. Carita perekonomian kurang kumaha dina Al-Qur'an. Ndek nyaritakeun langsung tina Al-Qur'an asal bisa terjemahkeun ku Kangjeng Nabi melalui hadisna, diterjemahkeun melalui ijma ulama, hayang sabaraha juz kitabna nyaritakeun tentang perekonomian yakni muamalah. Nah, geus aya dina Al-Qur'anul Karim. Kuari teu make kana aturan Al-Qur'an, mun hayang jauh pang jelema-jelema puang zolim-zolimna. Tah di haji ku teu make aturan Al-Qur'an, tah bos ku teu make kana aturan Al-Qur'an, tah jawara ku teu make kana aturan Al-Qur'an, tah kiai ku teu make kana aturan Al-Qur'an. Pokona mah jelema kabeh teu make aturan Al-Qur'an dina bab muamalana eta jelema pang zolim-zolim. Denge ku jelis ya. Ulah dibejakeun ka batur. Jasia ge kitu ieu. Sekudu beja ka batur. Tah ieu Al-Qur'an. Aduh, cenah aing kadung seminggu ieu ngaji. Sanunita. Kadzdzaba bi ayat. Mun hayang ya jelema naon pang zalim-zalimna mah, jelema anu dagang karung teu make aturan Al-Qur'an, nyokot di pabrik dengan cara nyogok pang zalim-zalimna. Ulah neuleuh ka dieu. Tenang bae, tenang. Oh, pang zalim-zalimna. Oh. Masya Allah, kari. Pang zalim-zalim mah jelema anu dagang teu make aturan-aturan Al-Qur'an online. Online. On. Online. Eta make aturan, teu make aturan Al-Qur'an teh mah. Ya, jeung online itu mah gitu, barang-barang batur cepret, barang nu batur tat. Jeung we harganya na tah. Langsung di online kan, urang pesen lain nu nyana. Kirim duitna geus aya duitna karak dibelikeun duit eta. Eta kan lain nu nyana, dijual ku nyana. Kecuali langsung ini punya orang. Harga dirasa dari sananya sekian. Saya cuma pelantara aja. Mau langsung silakan, mau melalui silahkan, melalui saya silahkan. Cuman jelaskan harga dari sananya segi sekian. Jadi kalau melalui saya taruhlah saya kasih atuh buat ongkos-ongkos pulsa. Ya, eta halal bos itu mah. Eta tina segi manajna, adapun barangna kudu dijelaskan deh keaslian model kos gitu dan lain sebagainya. Online eta masih meragukan. Kuari mah kiai nu dagang online. Nu boga showroom HP kiai, nu online nage kiai, nu ngajakan nage kiai, anu ngajakan neraka nage kiai. Kiai. Lain padbu-padbu sia. Kiai, ya Allah. Ya. Ka mana urang kuari mun tayang? Cik Imam Jalaluddin Rumi mah ketika seorang bayi lahir ke dunia, seorang bayi mencari ibunya dan hafal betul bayi itu tentang rabaan-rabaan ibunya, mengharapkannya hanya cuma susu ASI. Tenang seorang bayi ketika ibunya menyusuinya, hafal dia. Naluri bayi teh nyaho eta lah orok. Masya Allah. Gede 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 saeutik kebutuhanana geus lain susu tapi kuari mah roti. Dibere jelema umurna 5 tahun tita nyusu ka indungna moal daek. Umur 5 tahun, ya. Ceng, ceng nyusu ya, ceng susu malum ambung. Tapi lamun geus kolot di kos Haji Pendi hayangna nyusu bae duh. Tah sial nih, tah orang goblok tah. Tah teh dititake aya jahe ge main toel-toel bae. Nyusu dong, goblok kan. Ah, ieu mah orok bangkawara ieu mah orok. Maksudna kieu cek Imam Jalaluddin Rumi, ku hari makan kebutuhanana teh roti. Umur 10, 15 tahun kebutuhan roti di nagara nyana. Di urang mah tuh lain roti dangder. Deh, di urang mah tuh baheula mah tuh asal geus non gitu ngabubuy dangder. Waduh, masyaallah aja bete teh bete. Hei, urang ngadege bete teh asana ieu nya naon karena ngamurikak bulu bete. Ieu mah dangder tolol. Tah, kuari kebutuhan beda. Nah, ketika jelema keur orok dibere roti, terus bae dijejel-jejel roti, paeh ku roti. Cek Imam Jalaluddin Rumi. Kitu kene jelema nu dewasa dikeseh-kesehkeun tita nyusu ka indungna, emang teu beukieun. Geus teu beukieun dipaksakan bisa paeh ku susu. Ya teu betaheun letahna geus lain deui. Nah, Allah nyieun seperti eta. Kebutuhan-kebutuhan pribadi teh geus ditendenan ku Gusti Allah. Letik butuhna susu, can butuh kana roti. Gede seetik hayang roti tapi ulah loba teuing. Ketika dibere roti atau cawa Ambon sok bade kieu paeh ku cawa Ambon. Orok dibere cawa Ambon sok bade kieu teh. Ayo si ada lalap-lalap heuy hadahar pabetere lintuh. Ayo betere lintuh dah dah dah. Itu kolot budak di pokok situ. Ngaji ge sarua, orang cek Imam Jalaluddin ngaji. Ngaji ge sarua ari nu ngajina orok mah ulah jero teuing lantaran engke ka dituna sakumaha orok mabok roti. Iya bangsa marabok teh mabok ngaji ya, jadi kos kieu. Iya cek kula mah mabok ngaji sia eta mah. Ngaji kan milu bae jeung kula terus bae malam Salasa miluan Jumat Minggu milu bae. Ngan bangonna kos nu langleng teh. Kula ge sok mikir apa aing salah ya. Inget ka surah Jalaluddin Rumi. Meureunanan mabok ngaji ka jeung nu kumaha ge. Jalangleng sia teh kadeuna. Teu nyadar teh kitu tah. Sesuaikan jeung kebutuhan-kebutuhan kebutuhanana. Sebab jelema teh kadar, nah sakitu sakitu ai urang mah kuari geus rada deres. Deres teh kumaha? Urang mah iman ka Allah. Berarti kan eta teh iman makan kolbu mata hati urang geus muka. Urang geus percaya ka Allah nu Maha Gaib, percaya ka Kangjeng Nabi sebagai utusan Allah, percaya kana sorga, percaya kana neraka. Menang saha eta kos kitu? Disatukakeun urang aya jelema nu palinter, disatukakeun urang aya jelema nu garagah, disatukakeun urang aya jelema wah nu hebat, tetapi teu percaya ka urusan ketuhanan Gusti Allah, teu percaya kana karasulan Kangjeng Nabi, moal bisa dikumaha-kumaha sebab teman nu mukakeun jeung nu nutupkeun Allah. Nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti Allah, tinggal ulah mikiran nyana, pikiran urang bae. Alhamdulillah, Masya Allah. Urang mah kuari Gusti ieu dibere iman nu asli, iman ka Allah. Neuleuh batur mah pangeranana teh kayu, pangeranna batu, pangeranna jabatan, pangeranna tahta, pangeranana duit. Segala urang mah alhamdulillah. Mantak nu ngaraji ka dieu emang baroga duit hating. Aing nyaho jasa henteu. Sakira-kira ieu baroga duit jamal ngaraji moal. Puncak kajian kumaha ge. Ke Bali ka ditu. Berkat teu baroga duit ngaji. Mantak susah teh ya kudu bersyukur ka Allah. Sujud. Kudu sujud syukur alhamdulillah Gusti abdi dibere susah. Tambahan deui Gusti susah abdi. Supaya getol abdi ngaji ya. Ya. Ya Allah ya Rabb. Alhamdulillah. Masya Allah. Iya. Eta tah nu leuwih zalim mah orenganan jelema eta. Teu jaho ka sesembahan. Au kadzdzaba bi ayati. Puguh geus aya politik teh nu ngatur Al-Qur'an tapi dibohongkeun. Nu ngabohongkeun kana aturan politik Al-Qur'an eta lah jelema anu pangzolim-zolimna jelema. Padahal mah aturan-aturan perekonomian geus aya dina Al-Qur'an, tetapi kurang diabaikan make aturan nu lain Al-Qur'an eta nu pangzolim-zolim nama. Padahal mah budaya geus aya dina Al-Qur'an, tetapi teu make kana budaya Al-Qur'an. Mudah-mudahan urang make budaya-budaya urang eta nu pangzolim-zolim nama. Moal aya nu pangzolim eta. Geus cukup dina Al-Qur'an. Jelema teu ngabohongkeun ka Al-Qur'an, teu make sarua. Sarua doraka berarti. Ya Allah ya Rabb. Au kadzdzaba bi ayati, atawa ngebohongkeun ka ayat-ayat Allah. Masya Allah karim. Ndek naon deui dina Al-Qur'an ja aya kabeh. Tadi urusan anakan katauhidan. Faman adzlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Urusanana katauhidan, kapangeranan. Teu percaya pangeran teh Allah, diganti ku kayu, ku batu, diganti ku bangsa benda-benda. Iyalah jelema buang zalim-zalimna. Nomor kedua, teu percaya ka ayat, urusanana politik, ekonomi, jabatan, jeung sajaba hukum-hukum teh geus lain make hukum Al-Qur'an. Maka hukum-hukum menang nyieun buatan Walanda, menang nyieun buatan manusia, dipake dituturkeun eta jelema nu pangzalim-zalim nama. Nyadar urang ya Allah ya Rabb, kudu kumaha atuh ieu. Jakos kieu tah nu panghebat-hebat makan jelema nu nyadar. Jelema teh lamun teu sadar padahal masalah ieu jelema edan ngaran. Geus kajen tama urusan negara, geus kajen tama urusan dana, urusan perekonomian gede. Kuari mah nyadar diri bae ieu nu panghebat-hebatna mah pan cek Imam Jalaluddin Rumi. Urang nyeungseurikeun ka diri urang, eta hebat. Ulah ka batur nyeungseurikeun, ai urang teu diseungseurikeun ku urang sorangan. Diseungseurikeun urang nu hebat mah Imam Jalaluddin Rumi teh sok senyum sorangan, seuri sorangan, nyeungseurikeun awak sorangan. Eta nu hebat mah. Sok geura misalna Haji Pendi ye. Kieu bae seuri sorangan. Kasenyum sorangan. Eta teh ulah disangka error, eta teh wali. Wali eta kos kitu. Ngan labas. Tetep kudu bakal grogol. Kan kuduna makan kieu urang teh. Ya Allah ya Rabb. Geus ulah pikiran batur ulah, politik ulah dipikiran, ekonomi ulah pikiran, budaya ulah, ulah pikiran dunia pemerintahan, dunia gitu per DPR-an, per MPR-an, dunia perpolisian, per TNI ulah, urang bae heulanan. Tek. Awak geus sabaraha tahun sia teh awak hirup di dunia. Geus aya kan 60 tahun, saeutik deui ka target Kangjeng Nabi. Mun kurang-kurang, mun leuwih-leuwih terserah. Geus loba babaturan sia awak anu geus barali ka alam barzah. Jadi gagah-gagah ge tetep bae sia teh bakal bae tetep bae. Gajeun kukumaha ge eta teh pasti jas. Aju ieu kuari neuleuh sia awak. Kuduna makan geus lantip ibadah ka Gusti Allah umur sakieu. Geus ulah aya kegiatan-kegiatan urusan-urusan bangsa nu teu paruguh. Geus wajar sia teh ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Geus ulah loba kegiatan da geus kolot. Meureun dahar sanajan teu puasa ge nya etika pake ulah jukrang jekrem teuing nya geus kolot ieu. Geus atur meureun waktu teh jam 7 jam 8 ka masjid salat duha. Terus ka belah dieuna meureun mah teh salat duha teh meureun sajuz bae mah maca Quran atau maca sholawat pantes awak sia kos kitu tah. Engke terus berjamaah memeh zohor teh minimal saparapat jam deui ka jam 12 geus aya di masjid kadanan sajam deui mah atau setengah jam pantes ya awak. Kitu kene asar komo magrib setengah jam deui saparapat jam deui geus aya di masjid ku pantes ya awak. Geus di magrib mah tuh ulah balik ka isya. Tungguan naon matak naon di maca-maca sholawat atau zikir maca Quran sia mah geus kolot ulah ibrag-ibragan cara nu ngarora. Geus beres salat isya, geus beres witirna karak sia balik ka imah, geus ulah loba omong brek langsung sare. Jeung geus kolot ieu maksudna engke jam 1 hudang deui. Eta be ngamalkeun ayat suci Al-Qur'an wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa. Nah, geus itu ulah ngan sakadar dongengna be ieu teh tahajud teh 2 rakaat atau 4 rakaat. Tuluy nek sare deui saeutik sare deui ke hudang-hudang subuh kitu sia awak pantes lamun kos kitu jaga sekolot. Gua hari masa balikna aju kieu we hei sia kuduna makan kitu tawak saja. Tapi sia isuk-isuk aju kadeuna sia mah tuh mutak-metak kos karan itu keneh bae. Jeung seurikeun awak urang tolol sia awak goblok. Sia awak goblok tolol. Batur bagus saya di masjid lohor teh atuh sia masih kene main catur kan. Sia goblok tolol goblok tolol goblok tolol dikampak sia gua. Bari mawa kampak leutik urang kan. Sia awak goblok tolol. Masyaallah sia awak. Ngadenge di ditu aya awewe salakina maot siapan eta pan geus dirong bae. Sakumaha ucing garong. Masyaallah masyaallah masyaallah. Parah. Tiluna tujuh lagi geus teu diondang deui datang bae ka ditu teh horenganan lain deuk tahlil sama deuk ngintip bae baru ka ditu matang puluh lagi geus ditanyakeun iraha matang puluh iraha matang puluh Jakarta tangga mah nu pae teh tilok ngomong geus kitu horenganan aya herongan deui takan seungseurikeun awak ih sia awak goblok tolol goblok tolol tira gaji sia koe nyawa kuduna mah kan jeung seurikeun awak sorangan batur jujur teh batur jujur kuduna mah seserian seserian teh ih sia awak ai batur bisa jujur ai sia teh bisa jujur kudu aon sia ke batur ka sorga sia ka neraka tah kudu bisa kitu tah hirup teh tah geus kolot mah sebenarna mah kos kitu. Insyaallah batur mah bisa ngaji kitu ai sia teu daek ngaji sakalina sia mah ngaji teh ka ditu ditihang bae maksudna lamun abeh nyalande bae gitu aya nu teu ditihang ge tapi pan kos kitu tah mah tah lain ngaji tah mah kos kitu mah setor banget be abeh pajar. Tah awak seungseurikeun kan. Awak sia dibere 24 jam ku Gusti Allah sapoe sapeuting teh tapi henteu pernah maca saayat-ayat aca. Kadanan atuh sajus awak sia teh ya Allah ya Rabbi sedengkeun anu bakal nungtun di akhirat teh pan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ayat suci Al-Qur'an teh engke teh pan diwujudkeun bakal jadi jelema kasep teh bakal aju ka urang teh nungtun bae cek urang cep deuk ka mana kasep hayu ka ditu hayu ieu saha hayu hayu engke ieu saha ka dieu teh Quran teh sok dibabaca masyaallah karib orang ieu Quran nu sok dibabaca eta nungtun urang terus bawa ka surga kan nginaheun kana hatena ya Allah tuh cak aja pengen heuy sia teh ditarungtun ku saha sia weuh tuh kami mah boga ieu aing mah jauh nu nungtun nah tuh keur di duniana domino mah lun tungtun ku sia domino tah bener bae balak genep datang. Hahaha ini Pepen ya. Hahaha ini siapa ini temanmu lah siapa eta opatan bete di juru iya langsung dicekel bae ka mana aing jahanam jahanam je atuh de lain je je geus disadiakeun tempatna di jahanam ayu. Masya Allah ih merikak bulu aing mah tai sebab tadi udah di dunia kadzdzaba bi ayati kita tuh kurang kuari pilih-pilih besi urang jadi pedagang sing hade besi urang jadi pemborong sing hade besi urang jadi petani sing hade ulah datang ka asup ka ayat ieu jelema nu pang zalim-zalim nama moal aya nu pang zalim nama kadzdzaba bi ayati jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah eta teh innahu la yuflihul mujrimun sanyana kalakuan yani moal bahagia jelema anu berdosa geus puguh dina katauhidan anu ngimankeunana lain ka Allah mangerana lain ka Allah jelas eta mah musykun musykun kafirun kafirun eta mah moal bahagia moal bahagiana teh moal ka sorga. Nomor kadua na jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Teu make aturan-aturan Allah di politik, di ekonomi, di budaya, berbagai aturan-aturan na teu make aturan Al-Qur'an. Eta mah la yuflihul mujrimun. Na'udzubillah min. Ya, setelah orang nyaho lalaunan introspeksi diri sama tadi kayak awak sia teh ieu teh di nagara hirup teh kuari makan teu neuleuk ka neraka, engke makan berhadapan langsung ngegebur na neraka. Kuat sia mun dibeuleum di neraka? Tanya awak sia teh ieu teh pejabat, haju aturan dina nagarana ieu sia teu make aturan-aturan, terserah bejakeun ka awak jeung gambarkeun ku mata hate alam akhirat tentang hudang ti kubur, giring ka mahsyar, timbang amal, ngejembat di jembatan Siratal Mustaqim. Ketika batur lalumpatan menuju surga, nu hiber nu lumpat nu leumpang, haju urang tinggalin boro-boro di akhirat menuju surga. Cacak-cacak urang dek berangkat ke tanah suci bae geh, ka tanah suci batur berangkat urang henteu sedihna luar biasa. Ketika datang ke Jidah batur geus diangkut ke Mekah, urang tinggalin sedihna luar biasa. Ieu kakarake kos kitu kesedihan urang ketika babaturan urang anu sebaya jeung urang geus kararawin, geus boga anak, urang angel bae deui. Eta ge sarua bae, awak sia teh ku nas-nas teh. Baturan sia mah geus boga anak, geus boga naon, sia can laku keneh bae. Ih, goblok sia awak. Tolol sia awak, kurang naon sia. Sia atupan aing ngaca mah kitu sia teh sabaraha aing jeung soler mah kasep sia geus sarua bae. Tah ieu ieu teh carita kesedihan. Ieu engke di akhirat mah batur lu hiber, batur lumpat, batur leumpang, batur ngesot tapi datang. Urang tinggalin, awak sia teh tinggalin. Di sisi jahanam deuk ku bahas sia. Gambarkeun ku urang, Masya Allah kari. Awak sia teh pedagang ke aya aturan ada kapan dina Al-Qur'an. Cek dagang sia teh bener apa henteu? Ieu teh seakan-akan sia teh kan keur nincak di jembatan. Ngagelok bae sia eta ka neraka. Introspeksi urang mumpung hirup keneh ieu. Aya keneh jeda waktu urang jang introspeksi diri. Urang teh ieu teh keur milih antara surga jeung neraka. Carana ieu introspeksi. Nah, eta nu paling hebat bang urang. Ibadah nu paling hebat cek Imam Jalaluddin Rumi, cek Tuhan Syekh Abdul Qadir Rajad, cek para aulia-aulia Allah. Eta introspeksi, tafakur mun bahasa urang. Sia awak napakuran diri. Sia awak jeung sedikit diri eta. Pugu sia teh lain kiai, kok hayang di kiai-kiai. Seserian awak urang. Awak aing hayang di kiai-kiai ku batur padahal mah lain kiai mondok teu naon teu. Berarti akan awak aing tolol kan. Aju ka batur teh pun cium tangannya. Cium dong. Dibulak-balik. Bah, eta geus jang modal jahanam geus aya di si eta. Urang nanti introspeksi diri, ya Allah, ya Rabb. Awak sia teh naon atuh ieu derajatna, naon atuh kamuliaanana. Kok make jeung hayang dimulya-mulya ku batur sia awak. Nanaonan sia awak, batur mah tawadu tawadu, pinter aya di nyana tapi teu ngarasa pinter, gagah aya di mana tapi teu ngarasa gagah, sugih aya di mana tapi teu ngarasa sugih. Ibadah ka Allah sakitu hebat tapi ngarasa can bisa ibadah ku bisaan batur mah. Deh, urang mah kakarak puasa Rajab bae ge. Bau, budak di online-keun. Salah sia kieu ngomong teh aing mah dek online bae. Buka kabeh. Sanagara nyahoeun kabeh. Masya Allah. Wallahu alam puasa wallahu henteu sebenarnya. Tuh. Iya kan? Kudu mah disumput-sumput. Sedekah tangan kanan kiri cek Kangjeng Nabi ulah nyahoeun. Eta teh maksudna naon kinayah ulah dibeja-beja. Ieu mah sedekah. Lain geura bikeun ke cenah jelema. Lain geura engke ke geus kumpul kabeh ka arah. Geus karumpul kabeh. Buh, merena ge mah shooting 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 shooting. Ya. Tah, geus kos kitu geus teu bagus. Geus teu bagus. Mendak model toriko, toriko disutong shooting sutang nah naon urusan batin. Kok dizohirkeun sih? Lain kitu. Ya geus saralah. Geus saralah. Mendak Hasilna kuari thariqah teh dunia hasil. Hasilna dunia takabur, hasilna kuari jekrem, hasilna kuari pemarah, hasilna kuari sombong, hasilna kuari ribut. Thariqah teh kos kitu. Naon eta? Salah. Salah langkah. Jadi aya aturan-aturan ieu syariat, ieu thariqah. Engke kalau komo geus dibere hakikat. Urang dibere hakikat kan kabeh ge berhakikat. Ya urang mun nyaritakeun hakikat, ieu teh kan tajalli Allah. Tajali Allah ya teh Allah, Rahman Allah, Rahim Allah aya di urang kabeh. Ieu teh keur tajali. Ja urang boga tanaga, tanaga ti Allah, urang boga kersa, kersa ti Allah, urang boga kicep, kicep ti Allah, urang boga denge, denge ti Allah, urang boga tanaga, tanaga ti Allah, urang boga kahayang, kahayang ti Allah. Atau berarti kan ieu teh tajali Allah asli nama. Ngan urang mah lantaran dihak di syariat teu meunang kos kitu. Ketika geus dibere mah urang ku Gusti Allah mer we. Ya Allah ya Rabbi, aing teh kahiji teh jeung Allah rengana. Padahal mah jeung manusia, tapi perasaan jeung Allah. Ku sabab naon? Tajalli Allah. Eta kakarak ke judul, ke cara ka dituna. Geus dibere, masyaallah, masyaallah, masyaallah. Urang sorangan ngarasakeun teh poho. Bisa sapoe urang embung kaluar. 2 poe urang keur ngarasakeun nikmatna berhakikat. Teu hayang kapanggih jeung jelema, teu hayang. Eta mah makhluk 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 keur jeung Allah we nikmat jeung Allah. Geunaheun. Teu dipake ka ketika amprok jeung jelema, asa lain jeung jelema, asa jeung Allah. Lamun urang kos kitu dipake di syariat atuh sasar. Oh, aing sasalaman sesama Allah kita sasalaman. Tolol pan goblok tuh. Teu beunang eta teh badak pagawean hakikat ulah dibeja-beja ka thariqah. Thariqah ulah bebeja ka syariat. Syariat-syariat bae cara urang. Penemuan-penemuan di thariqah loba engke. Teu meunang. Ngaranna ge batin, engke dibere rasa ieu rasa itu rasa ya Allah ya ulah dibejakeun kecuali keur ngabahas hikam misalna, ihya misalna atawa dipatali jeung Al-Qur'an, patali jeung eta. Tuh gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi horenganan eueuh nu pangzolimna kecuali nu kafir, jelema nu musyrik, jelema nu murtad, eta lah pangzolimna jelema nu sesembahana lain Allah. Nomor kedua nu pangzolim-zolimna mah jelema nu teu make kana ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, berpolitik, berekonomi, berbudaya dan lain sebagainya teu make aturan Al-Qur'an, eta nu pangzolim-zolim nama menurut nu bogana Allah Subhanahu wa ta'ala nu disampaikan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kurang kuari kadenge horenganan kos kitu tinggal nur-nurna cahaya-cahaya ilahi anu nembus ke hati masing-masing, datang ke mana keyakinan anak terserah tah kumaha Allah merena jeung kumaha urang narima. Ngajina dicukupkeun ka dieu, catet halamanana dina minggu hareup urang ganti kitab geus lain make kitab ieu. Insyaallah urang nyaritakeun iraha tanggal 1 Ramadan jeung bag-bagan tentang puasa ala kadar adab-adaban jeung tingkah-tingkah urang puasa. Ngaji nusa bihara sabiharina urang tutup, mudah-mudahan urang panjang umur, dibere sararehat, dibere kararuat, bisa ngalaksanakeun puasa urang ka Gusti Allah, ngalaksanakeun zakat, ngalaksanakeun taraweh, ngalaksanakeun tahajud, ngalaksanakeun sodakoh jeung ibadah-ibadah nu lainna, lain di Ramadan bae terus seterusna urang bisa ngalaksanakeun ibadah nu dimaksud hayang meraih ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang teu kuat karena dibere kelemahan, ulah leutik hate, sebab urang diberena sakitu ku Gusti Allah. Nu penting urang bisa ibadah sabisa urang. Ulah leutik hate jelema nu boga penyakit mah bener-bener teu kuat puasana. Kemudian dipaksakan bakal riweuh ke diri sorangan salantaran mah asli mahna ulah puasa. Allah mah teu nitah ngarusak diri datang ka urang puasa lantaran boga penyakit mah asar geus teu bisa ditanya. Pen. Pen. Siapa ditanya kos itu batu kapacirit tolol. Sasadana jero jasa. Atuh tah mah hitut kapacirit. Itu puasa dan teu puasa bae. Pancen emah aja ya kuat wallahu alam ya. Ya saha nu nanya ye. Ye. Ye babaturan ye Haji Adang. Oh Haji Adang. Haji Adang mana ya. Ayo geus teu kuat. Geus teu kuat ya, geus teu kuat. Ye jam sabaraha aja kena. Ye 2 jam deui. 2 jam deui. Ka mana? Ka magrib. Oh, sudah teh ka Bandung. Goblok kan. Geus teu kuat. Badi gula puasa. Geus la yukallifullahu nafsan illa wus. Ah, teu kuat gering, asli gering mah. Ulah leutik hate, aya ridho Allah di dinya. Datang ka mana kuatna? Di dinya aya ridho Allah, jangan menang Allah kabeh ge. Kadang-kadang nu puasa mah disiksa, anu teu puasa mah diganjar. Kumaha teh? Nu puasa asa aing. Deh, siapa dulu nih? Pepen. Deh, siapa orang yang tidak kenal saya? Neraka. Eh, jelema geus. Ya malah sakieu diberena ku Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya. Jatuh hayang nama atuh kuat tapi Allah merena sakit. Cak Allah teh dedeh keun bae. Maneh teu puasa ge da aing nu bere kekuatanana. Tuh kan. Keun bae aing anu nyaho maha uning aing keun bae dihirupan ku aing, digeringkeun ku aing. Nu penting kolbu urang dipaenkeun aing neuleuh ka hate sia. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Nah tinggal urang Jumaenan minggu hareup urang penutupan sekalian pembahasan. Wallahu a'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin, siddiqina wa syuhada wa shalihin. Wa hasuna ulaika rafiqa dzalika fadlun minallahi wa kafa billahi alima. Salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillah.